Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma arinal haqqa haqqa warjukna tiba'ah wa arina batila batila warjukna jatinabah. Qala mu'alif rahimakumullah wa nafa'ana bi ulumihi hadal kitab, amin ya Allah ya rabbal alamin. Segala puji hanyalah milik Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah berkat fasilitas kudrot sareng irodatna Allah, urang sadayana masih kena dipasihankan nikmatan ku Allah, nikmat sehat jasmani, sehat rohani. Mudah-mudahan urang sadayana salawasna sing disehatkeun ku Allah, sing dijauhkeun tina malapetaka, sing dijauhkeun tina hal-hal anu teu dipikaharepkeun ku urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat sinareng salamna Allah mugia tetep dilungsur bangsarkeun ka junjunan urang sadayana anu nyana perjuangan tina zaman zulumat ila nur, anu mawa perjuangan, mawa sistem Allah anu nyanak Al-Qur'an sebagai penerang ke seluruh manusia anu aya di muka bumi, sehingga kuayana Al-Qur'an dicanda ku Rasul, didakwahkan ku Rasul, Islam bisa menyebar ke mana-mana. Di kampung-kampung ayeuna tos kenal kana Islam, di kampung-kampung tos kenal kana aturan, di kampung-kampung tos ayeuna apal kana Al-Qur'an, bahwa Al-Qur'an teh sebagai pedoman hidup landasan tolak ukur salamet jeung teu salametna jelema tergantung keimanan jeung aplikasikeunana kana Al-Qur'anul Karim. Para ikhwan fillah rahimakumullah, ada di Allah wa iyyakum ajmain. Insyaallah pada kesempatan kali ini urang sasarengan ngaos kana kitab Safinatun Najah, anu mana ieu Safinatun Najah menerangkan tentang hukum-hukum, karena Safinatun Najah ini menjelaskan tentang fikih syariat, tentang fikih anu mana ari ilmu fikih teh kawajib urang sebagai umat Islam keur ngatur tata cara ibadah urang nah geus bener atawa encan, tah diatur teh ku ilmu fikih. Syarat salat, syarat puasa, syarat haji kabeh diukur atawa diatur ku ilmu fikih gitu. Tah urang ayeuna bisa ngalaksanakeun salat ka Allah, tata carana aya dina ilmu fikih. Tak penting pikeun urang sebagai umat Islam, pikeun urang sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya urang ayeuna lebih rapih dari dina ngalaksanakeun ibadah salatna, dina ngalaksanakeun peribadahanana. Bismillahirrahmanirrahim. Di dieu masih kene halaman awal, pasal anu awal di dia aya ngajelaskeun paslun ari ieu eta hiji pasal. Arkanul Islami ari pirang-pirang rukun Islam eta khamsatun aya 5. Syahadatun kahiji nyaksikeun an la ilaha kana yen teu aya deui pangeran illallahi salianti Allah atawa kecuali Allah, wa anna Muhammadan jeung Kangjeng Nabi Muhammad eta Rasulullahi utusan Allah, wa iqamus shalah jeung kaduana migawe salat, wa itauz zakat jeung katiluna mikeun zakat, wa saumu ramadana jeung kaopatna puasa dina bulan Ramadan, wa hijjul bait jeung kalimana munggah haji, manis tatoat tegasna mah jalma anu kawasa ilaihi kana itu bet sabilan di jalana. Bismillahirrahmanirrahim. Salit panginten di dieu ngajelaskeun musonif. Sataacan orang ayeuna ngalaksanakeun mengkaji kana bab
anu sanesna ieu perlu ku urang dikanyahokeun bahwa dina bab awal ieu musonif ngajelaskeun. Jadi paslun arkanul islami khamsatun, bahwa di dia ngajelaskeun tentang rukun-rukun Islam. Ari rukun teh teu bisa diganti nya, teu bisa diganti. Rukun Islam mah kudu kacumponan sadayana, terkecuali tadi teh aya engke dipayun. Arkanul islami ari pirang-pirang rukun Islam eta khamsatun aya 5 sadayana rukun Islam teh teu meunang kurang ditambahan jadi genep atau jadi 7 atau kurang dikurangan jadi 4, teu meunang. Sabab ieu geus katangtuan ayeuna bahwa rukun Islam nya sahna Islam urang teh lamun urang nyumponan kana 5 perkara ieu, kana 5 rukun ieu. Tah ieu dijelaskeunnya ku musannif. Tah mana wae ayeuna anu 5 perkara syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nomor kahijina syahadatun alla ilaha illallah nyaeta nyaksian sanya-nyana henteu aya di pangeran illallahi angin Allah subhanahu wa ta'ala. Nyaksikeun diri bahwa Allah teh sebagai Rob, nyaksikeun diri bahwa eueuh deui aturan salian ti aturan Allah. Teu aya deui pedoman anu paling mulia, pedoman anu paling agung, pedoman anu paling bener iwalti pedoman-pedoman Allah nyatana Al-Qur'an. Al-Qur'anul Karim. Tah urang kudu nganyatakeun bahwa dina urang ayeuna dina diri urang, dina perjalanan hirup urang kudu sesuai jeung 2 kalimat syahadat ieu. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadatu alla ilaha illallah. Jadi eueuh deui pangeran salianti Allah mah. Tah eta nomor kahiji. Terus nomor kadua eusi dina ayeuna syahadat teh aya Muhammadur Rasulullah. Tah ieu wajib ku urang diamalkeun. Muhammadur Rasulullah, bahwa Muhammad teh adalah utusan Allah. Bahwa Muhammad teh anu ditugaskeun ku Allah pikeun nyampaikeun risalah Allah. Bahwa Muhammad teh anu ditugaskeun ku Allah pikeun nyampaikeun Al-Qur'an ka seluruh kaum muslimin, ka seluruh umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah ieu nu paling pentingnya. Jadi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tah ieu nu kahiji. Tamatak ayeuna syahadat di nomor kahijikeun sabab ieu mah berkaitanana jeung akidah urang. Tamatak akidah mah teu meunang urang ana bengkok saeutik udah. Kacau balau akidah. Akidah mah kudu lurus. Artina kudu sesuai jeung pedoman hidup. Kudu sesuai jeung syariat Islam. Sesuai jeung nu dicontohkeun ku Nabi Yullah sallallahu alaihi wasallam. Terus nomor kedua wa iqamus shalah. Jeung nomor kadua nama migawe kana salat. Jelas saparantosna urang ayeuna geus menyaksikan diri. Urang ayeuna geus percaya, geus yakin yen eueuh deui aturan salian ti aturan Allah. Geus yakin yen eueuh deui pangeran salian ti pangeran Allah. Salian ti Allah subhanahu wa ta'ala. Qul huwallahu ahad. Allah itu adalah satu, ahadun ahad. Itu surah Allah dina Quran surat Qul-hu nya. Tah nomor kedua na wa iqamus shalah, ngalaksanakeun kana salat. Tah ieu mah geus jadi ibadah sehari-hari nya. Ti zaman ayeuna para nabi sebelumna oge tos diturunkeun, cuman anu jadi perbedaan teh dina masalah waktu nya. Tah ieu nomor kedua na salat. Sabab ari salat teh tadinya salat teh sebagai tihang agama. Sebagai tihang agama, lamun ayeuna syahadat sebagai ayeuna lamun dina bangun mah sebagai pondasi. Pondasina syahadat, terus tihangna ayeuna salat, as-shalatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamadin wa man tarakaha faqad hadamadin. Salat itu adalah tihangnya agama. Jadi saparantosna urang geus ngokohkeun kana kayakinan urang. Karena syahadat urang bahwa Allah teh hiji, syariat Allah teh hiji, Al-Qur'an. Nu jadi dijadikeun pedoman hidup teh Al-Qur'an. Tah kelanjutanana bahwa urang kudu ngalaksanakeun salat. Geus diwajibkeun ku Allah, ieu salat sebagai tihang agama.
nya teu beunang kurang ditinggalkeun. Tah sakumaha parantos mafhum bahwa ari salat teh aya 5 waktu. Hiji salat duhur, salat asar, maghrib, isya, subuh. Tah tos ditangtoskeun. Tos ditangtukeun kantun urang siap ngajalankeun anak. Siap teu siap kudu siap lamun urang hayang salamet dunia jeung akhirat. Gitu. Tah eta nomor kadua. Terus nomor katilu wa itauz zakah. Jeung ngaluarkeun zakah lamun geus mencapai nisab. Nya. Lamun urang ayeuna boga pepelakan geus mencapai nisabna wayahna kudu dikaluarkeun zakatna. Lamun urang ayeuna ngabogaan ingon-ingon atawa hewan ternak geus cukup nisabna kudu dikaluarkeun zakatna, maka wajiblah dikaluarkeun zakatna. Nya, wajib dikaluarkeun zakatna teu meunang dapat da di dinya teh aya hak Allah. Nya, dina sebahagian harta nu ku urang diopi, nu ku urang ayeuna dipake aya hak Allah. Henteu hak urang hungkul, aya hak Allah gitu. Ta eta nomor katiluna wa itauz zakah wa saumu ramadan jeung nomor kaopatna puasa dina bulan Ramadan. Puasa dina bulan Ramadan nya anu salilana sabulaneun. Sataun sakali puasa dina bulan Ramadan. Ta eta teh geus jadi kewajiban pikeun umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari puasa teh kan aya puasa nu wajib seperti halna puasa dina bulan Ramadan. Puasa sunnah Senin Kemis, puasa Nabi Daud itu puasa sunnah-sunnah. Jadi sok we ku urang teh nya sajabanding urang ayeuna sok ngalaksanakeun puasa-puasa anu fardu, maka keur menambah-nambah amal, keur menambah-nambah ayeuna kahadean. Sok ku urang ayeuna laksanakeun puasa-puasa anu sunnah. Nah eta jadi nomor kaopat nama rukun ayeuna Islam teh nyaeta wa saumu Ramadan. Jadi puasa dina bulan suci Ramadan. Terus nomor kalima terakhir wa hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Tah nomor kalima nama nyaeta munggah haji, ngalaksanakeun haji secara ikhlas. Panter kadang ku zaman ayeuna mah geuningan ini haji ku hajina teh ngan saukur selfie hungkul. Ngan saukur hayang popotoan hungkul teu aya niat hayang apal kumaha haji anu sabenerna, kumaha ayeuna tempat Nabi, tempat perjuangan Nabi, tempat ayeuna tempat-tempat sejarah anu parantos Nabi tipayun memperjuangkeun agama Islam. Teu aya hayang apal kitu teh nya. Ngan saukur ayeuna popotoan we hungkul teh kade bisi ayeuna henteu jadi pahala di hadapan Allah. Memang haji nama sah ngan peda bisi teu jadi pahala, naudzubillahi min dalik. Urang ayeuna sok sing ikhlas ngalaksanakeun haji bila mana urang geus mampu nya manis tatoa di dieu oge eta oge keur pikeun jalma anu kawasa. Ari haji mah pikeun jalma anu kawasa nya, kawasa di jalana, kawasa ayeuna urang ngabekelan ka istri ka bojo anu aya di rumah selami urang ku urang ditinggalkeun teh wayana kudu ka biayaan. Terus kawasan kayak orang balik dari ditu kudu aya keur biaya. Kudu aya biaya orang teh keur cicingna di ditu. Leheung urang teh panan boga kenalan di ditu. Coba lamun teu boga, tetep urang ayeuna kudu aya nya artos atanapi operasional keur ayeuna nginep di ditu. Nah, sajabani nginep keur uihkeun oge kudu aya ta eta. Jadi matak di dieu para ulama ngajelaskeun bahwa permasalahan haji mah eta mah manis tatoa pikeun jalma anu kawasa wae kitu nya, henteu dipaksa-paksa. Pikeun jalma anu teu kawasa mah teu kudu. Tah kitu nya, mudah-mudahan aya manfaatna khususna bagi sim kuring nyalira oge umumna bagi rekan-rekan sekalian. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.